Nah, lauk loba euy. Cup, Naon? Nasi atas di mana, Cup? Nasi teu ngider osok. Henteu eta mah Bang, teu ngider urang keur pri. Maneh ayeuna tas di mana, Cup? Mamawa sayur kitu euy. Urang geus di ditu tuh geus tina walungan geus nyair tapi teu meunang. Eueuh nya. Eueuh. Piraku sia teu meunang benter-benter acan, Cup. Boro-boro benter. Urang ge eueuh. Eueuh pisan. Eueuh. Ah, ya teh lemah kehed. Ya, Cup. Kacape-cape tah. Hayang lauk mah di nu aing tah. Sasiuk dua siuk ge meunang. Ini Mang Nur gitu. Nu aing. Wah, nu bener. Aslina ah sia teu percayaan kitu. Oh, atuh menta urang nyair saeutik mah bae nya. Heuh kari top tah aya cair nu aing nilep sok tinggal turunan sok. Bae diturunan. Asli aing bae top wae. Tuh dina sisi-sisina, Cup, sok loba, Cup. Heeh. Loba. Heuh ge, Cup. Om, Aing mah da arek ngalah heula ieu daun sampe. Naik ka mana? Ngalah daun sampe aing butuh para ieu domba heuh. Sok wae. Oh, gok. Pokoknya ngalah yang masih loba. Heeh. Heeh. Malak teh lah. Kepriwe sah pake sing seseri beleng inyong lah kepriwe. Lah, blegedes. Woi. Arep ngapa kowe? Hah? Nang beleng inyong. Ngomong naon maneh aing mah teu ngerti. Ngomong-ngomong naon maksudnya apa? Oh, seseri seri beleng inyong kayak siapa kek? Naon aing mah maneh ngomong naon? Pokona mah aing keur ngala lauk maneh tong ngaganggu. Iki maksudnya, iki beleng inyong lah kepriwe? Ngape seser-seser beleng inyong kepriwe? Jan. Oh yes, oh yes. Huh? Ngarti ge hantu aing bahasa maneh cicing ulah ngaganggu lah. Lah dah, wis pake bahasa Sunda bae lah. Iya. Kernaon eta maneh sesairan di balong urang lah kepriwe? Hah? Balong si Emang, ieu mah balong Mang Nur. Balong Mang Nur, balong Mang Nur lah kepriwe? Ieu mah balong aing. Aduh, aing. Naik moal sih ah maneh. Naik moal. Aduh, balong aing yo lah kepriwe lu beak yo. Eh. Bocah temen yo. Ah, si goblok sugan aing teh heueuh balong Mang Nur. Anu dirasakan ka ngamuk kitu. Anjir, teh sangaduk usaha anjir, arasa. Halah, teh nu lebet kieu euy. Tuh aing usahanya nih hayang kieu euy. Nah, rongsok, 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 rongsok. Cup. Nah, kenaon Mang? Lain ieu tanggal dukun usaha euy. Tanggal duku. Heeh. Wah, gimana urang? Bener. Oh, oh. Tuh pada geus arasap, Cup, nah can di alas ya mah. Teu kaboro pan urang ngider wae. Aing kaci meureun mentanya. Hah? Bisa nyareka deui indung urang. Atuh lah bebe cek indung sia. Kok batu lah? Nya. Heeh. Bae. Heeh, urang ngider nya. Heeh, nuhun atuh nya. Heeh. Heeh. Mantap ieu mah. Ah, celana deui. Sireum deui euy. Mantap si Ucup pager pisan ka aing euy. Keur mah hayang aing teh bere teh duku teh. Sireum deui anjir teh. Woi. Naon? Naon-naon si teh teh jingsatkeun geus kaos abdas ka mana naik antum ka luhur ha? Aing mah ngaladukuh ieu tah lau buat dulu tukaroneng nu si Ucup ieu teh tanggal dukuhna teh geus dibere ka aing tah top ka mamang cenah. Enak loba ngeunah. Engke heula sia teh. Yo, Naon atuh eh? Aing, ieu mah lain si Ucup nu aing ieu mah. Cek si Ucup na ge bieu nu aing cenah nu Lah si Ucup dipercaya ieu mah nu aing, ieu mah nu aing erek sertifikat ku aing dibawa ka dieu ha? Nu balik sia teh pi. Padah cek si Ucup mah nu aing cenah nu indung aing cenah ieu teh mana aing wani ngaladukuh oge. Lah si Ucup nahan ieu mah nu aing. Asli nah tah deui jalma mana Ucup? Nari tanggal dukuh nu sia lain ya. Ji, Teh aku ngaku deui wae. aing mah teu apal. Eh, ai sia pan cenah cek sia tadi nu indung aing. Iraha urang mah teu nyebut kitu. Nah, cah jadi saha yang teh pelakuna? Bohong ketang. Eh, sia teh. Yo, Yo, gandeng lah sia geura goblok. Pan ai sia tadi ka dieu kehed. Nu indung aing cenah topoy mah ngalah hayang mah cek sia teh tadi. Iraha urang mah teu ngomong kitu. Oh, bodo ai sia amat, ku ya. bodo amat. Ku aing hayang RT dibawa ka dieu. Bawa we mang ka desa. Sia ngira aing. Aing Ucup. mah sok itu. Nu jadi ka urang. Yo, sok harus keduaan we lah aing mah indit. Sia aya naon Ucup? Ieu ang ya tanggal dukuh teh nu si Lutfi heuh ya. Anu si Lutfi naon ieu mah dukuh aing ken. Bener. Anu aing ya mah. Anjir Ucup. Sia keur naon Ucup? Teu ngider rongsok ken bencana tadi si aya kayak meuli ngejual rongsok. Iya ya watere. Montong di aralaan teuing kehed aing teu Tah, kau keplok teh yang paingan. ditaekan cek aing kena nu dirasa geura. Pan aing mah ditiak ku sia Ucup tadi. Babal teh paingan sia ieu aya nu asak sarangge leungit, aya nu asak sarangge Ku si leungit. Ucup berenang eta mah. Lah, duit nah wae aing Sia, aing balik aing naik sia. ngider. Kehed dipira ge pisitan haseum kalokoro pisan. Kuat ke di alaan we teu kaur aing teu kaajangan. Serius ya teh. Serius Mang Nur, serius. Yo, mun bisa mah adi aing ulah bisa apaleun heuh. Nya Mang Nur nya. Adi aing ulah apaleun mamang aing Mang Dayat teh aing era euy. Eh carita naon? Heueuh KHD angot di si Pak RT arapaleun ulah euy. Wayahna nya. Nya, carita naon Mang Nur teh, hah? Heueuh pan kitu teh nya. Duh aing mah aing pepeujeuh nya. Geus pepeujeuh deui wae. Nya, nya. Ulah nepi ka arapaleun heuh. Moal Mang Nur moal rek nyarita naon, rek nyarita naon. Lanceuk aing, Balik deui wae. adi aing, Pak RT, Pak RW, KHD ulah sing arapaleun heuh. Moal. Soalna ieu masalahna duh aing euy. Tragis pisan masalahna ya aing palalaur euy. Moal. Moal rek nyarita naon, rek nyarita naon. Pak Lurah ulah apaleun nya. Segala disebutan Pak Lurah nih. Pak Kuwu aing angot era ulah. Moal Mang Nur moal. Pak Haji Endang KHD ulah ulah apaleun nya. Rek nyarita moal. Rek nyarita moal. Oh, cicing heula atuh KHD aing KHD ya bisi Nya Mang Nur nya. bisi bocor masalahna kudu ditatar Anjing heula aing aing. balik aing. Mang Ade. Eh, kuya ka dieu acan cacarita aing na ge. Ka dieu atuh Mang Ade ih. Emosian pisan Mang Ade mah. Rek carita naon Mang Nur teh carita Oke, heula naon. atuh pan aing can cacarita main indit bae atuh. Kita tadi ngomong ayo putar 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 we nyarita naon Mang Nur teh. Pan ieu teh masalahna aing serius rada berat ieu mana ku aing ditatar heula Mang Ade KHD ulah ulah arapaleun nya. Anjing. Ulah nyampai lanceuk aing arapaleun. Heuh, Nya, nya nya, serius. nya serius. Bener. Serius. Eh, Nuhun heuh. Naon? Heuh nuhun. Nuhun naon? Heuh nuhun. Anjing. Elah.